Tingkar ulah di angka lolos benar itu pegat bentangkeun eta jaringna. Oh kaditu habok gaik ampun ujang sarta ieu teh bapa sarta kunaon maneh kala ngabantu warga sarta. Aduh ampun Sarmi tulungan aing Sarmi. Aduh sarta teuing ieu teh bapa sarta. Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita nyegik carios ieu karangan simkuring Pribados. Mangkanya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuringna dina bedar cariosna leuwih sumangat deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu mudah-mudahan sasieur sabeunyereun tiasa ngahibur kaum dangu sadayana, khususna mah carios anu ayeuna nuju di pedar mudah-mudahan tiasa ngabeberah manah kaum dangu di mana bae ayana. Ayeuna mangga cuang kawitanan. Sakadang bagong teh waktu eta balik deui ka tempat asal sanggeus rek lubruk sarta, tapi waktu eta sarta cicing ngadorongkeun peurupna ka hareup atuh temis saeutik oge tenggeulana teh atawa peurupna ngagedor kana cukang irung eta bagong atuh puguh bae dampakna keur sakadang bagong atawa mangkomod kacida nyerina panas asa direrab ku sini. Aduh cilaka bener cilaka ayeuna aing kudu kumaha. Aduh sarta ieu teh bapa kunaon kalahkan lulungan ieu warga sarta ieu teh bapa indit kan itu indit sarta indit ulang halangan jajalaneun bapa cek mangkomod. Waktu eta terus-terusan ngagorowok ngan hanjakal anu kadenge ku sarta jeung sakabeh warga teh tetep sesegorokna bagong kawas kumaha kaayaan bagong kitu anu kadenge dina waktu eta. Sakadang bagong sakali deui kuring nanya daek ngaluarkeun duit jeung emas anu dibawa ku Andika kulerkeun dihareupeun kuring sabab ku kuring bakal dibikeun deui kanu hakna tuh tempo nu bogana mencrong ka Andika. Di tadi nungguan duit anu dipaok ku Andika dikaluarkeun dibikeun deui kanu hakna atawa kanu bogana. Jadi sampe kuring ngalakukeun tindakan anu bakal nyieun kaayaan Andika moal bisa kumaha deui sok turutkeun ka hayang kuring kaluarkeun duit jeung emas teh. Bagong kaluarkeun sia kaluarkeun cek sarta. Waktu eta ngagorowok deui bari neuteuk mencrong ka cida seukeutna karena mata bagong anu tetep mencrong oge ka manehna. Kurang ajar sia teh sarta geus wawanianan ngahalangan jajalaneun bapak. Awas ya moal diantepkeun. Anak tinggal anak lamun geus ngahalangan pagawean dewek masya
bakal cilaka moal diantepkeun sia sarta moal diantepkeun ku dewek eta anu dicorwokeun ku Mang Komo dina waktu eta sanajan anu kadengena tetep sora Bagong kajlang solu. Andika bener-bener hayang cilakanya Bagong rasakeun ieu kajlang blesat ciuk jebrot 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 koleang kubrak aduh nyeri sarta nyeri aduh kunaon sia teh kalaka ngabantu ieu warga kalaka nyiksa bapak sarta aduh cilaka aduh nyeri sarmi tulungan geura tiup lilin teh geura tiup ake kuncen tulungan aki kuring teu bisa kumaha ayeuna aki panas awak panas asa dibeulem aduh barang keur cocorowokan kitu kan kadenge sora Bagong tetep ku warga mah suntul warga anu mawa obor jeung pakarang teh ngadeuketan waktu eta awak Mang Komo teh geus direrap ku seuneu sanajan teu teurak ari ku seuneu mah ngan tetep teu bisa kukumaha kulantaran waktu eta geus leuleus geus diteunggel ku sarta waktu eta nutup kacida seukeutna bari wiridan muterkeun tasbih anu dicekal ku manehna nyarita deui Bagong sakali deui ku kuring ditanya rek ngaluarkeun duit anu ku Andika ayeuna keur dibawa atawa moal sameme ku kuring hirup Andika bakal dianggeussan dina peuting ayeuna jawab rek ngaluarkeun eta duit jeung moal ngalakukeun kalakuan kawas kieu patut deui Andika kudu sadar salah Andika teges boga hubungan jeung siluman sia salah sing berat beunghar oge keur naon sia ari jalana kudu jalan kieu patut mah sadar sia teh sadar hei saha bae anjeun anu ayeuna aya dina wujud Bagong dengekeun caritaan kuring hirup teh moal lila harta sakumaha lobana oge moal dibawa paeh sia moal dibawa paeh geras insyaf geras sadar gerak ikrarkeun ka diri kuring sok wujud Andika balik deui kana wujud asal jang ngobrol jeung kuring warga ieu lembur jeung warga lembur-lembur sejenna anu duitna geus dipaok ku Andika bakal ngahampura kana kasalahan Andika asal duit anu geus dicolong ku Andika balik-balikeun deui kana boga hakna pasti sakabeh warga oge bakal ngahampura sanes kitu warga bapak khususna mah bapak sareng ibu anu dina peuting ayeuna artos sareng emasna paratos dipaok ku Bagong pasti ngahampunten nya lamun ieu jalma anu ayeuna nuju ngawujudkeun diri jadi Bagong nuhun dihapunten nya bapak ibu sareng wargi sadayana cek sarta waktu harita langsung nanya kitu bari muterkeun teutepanana ka sakabeh warga anu tetep waktu eta sanajan Bagong teh teu ngarasaeun panas dibeulem tetep ngarerabkeun obor maranehna kana awak eta Bagong laras jang tos pasti atuh ngahapunten pira kumaha ngahapunten penting mah artos sareng emas ibu sareng bapak diuihkeun deui cek warga anu peuting harita kapalingan atawa geus dicolong ku sakarang Bagong tah kapan kadeng meureun ku Andika oge Bagong sanajan Andika teh katempona dina waktu ayeuna wujudna Bagong tapi tetep bae manusia sabenerna mah Andika teh meureun ngadenge caritaan warga ieu lembur oge khususna mah warga anu ku Andika dina peuting ayeuna dicolong duit jeung emasna bakal ngahampura anu penting mah Andika sok ayeuna geura ngarubah diri deui dina wujud anu asli jeung kudu menta dihampura ka ieu warga jeung warga sejenna tong sieun ku kuring bakal dibarengan lamun aya wani nyiksa ka anjeun kuring tamengna moal diantepkeun kitu bae na masok sameme kuring ngalakukeun tindakan anu matak cilaka keur Andika sok geura ikrarkeun diri tapi wujud Andika kudu dirobah deui kana wujud manusia sanyana sok lakukeun sia Bagong lakukeun cek sarta waktu harita langsung negaskeun deui caritaanana teu hayang sarta teu hayang aing mah teu hayang sia cilaka meureunan
aing anu di bibirang kusia sarta aduh tulungan sarmi tulungan gerak tiup lilin teh gerak tiup sarmi tiup aduh cilaka panas akang teh panas awak ripuh sarmi awak ripuh aduh panas aki kuncen ka mana aki teh geuningan can aya keneh wae datang ka ieu tempat aduh nyeri panas eta anu terus-terusan dicerowokeun ku Mang Komod sanajan tetep kadenya nama Sora Bagong. Sedangkan di Sarmi di imah waktu eta sabenerna mah keur bingung jeung ruwah riwih ceurik ngagubuk sabab sagala rupa geus dicoba malahan mah kulantaran kacida pusingna waktu eta teh nyokot cai ti WC sagayung dibanjurkeun kana lilin anu masih keneh nyala tapi kacida matak bingungna sabab eta lilin teh teu parum-parum tetep bae hurung awas teu kakeunaan sakecel-kecel ku cai anu dibanjurkeun ditiupan teu bisa digeberan ditutupan kumanehna teh ngahaja ku lamak jeung sagala rupa tetep bae masih keneh nyala. Aduh kudu kumaha ieu akang kudu kumaha cilaka akang geuningan penting ayeuna kieu aduh sarta teuing maneh teh teuing eta teh bapak maneh ujang eta teh bapak maneh eta teh ujang aduh lagi kucen kunaon can datang nulungan aduh cilaka kudu kumaha geuningan ieu lilin teh aneh teu bisa parum aneh cilaka ujang teuingan ujang aduh eta kayaan di Sarmi waktu harita ruwah riwih ceurik teu puguh rasa kulantaran sagala upaya geus dilakukeun ngan tetep bae lilin teh masih keneh hirup cicing teu goyang-goyang acan seuneuna teh. Sedangkan di tempat sarta jeung warga anu masih keneh ngalingkung eta Bagong waktu eta ngadadak angin ngakelebu blesat cilekedep sarta kunaon andika ngaganggu ingon-ingon aki kunaon salah naon ingon aki teh gerak ini sarta lamun mung cilaka gerak ini sabab andika teh geus ngalakukeun tindakan anu teu bener ngadon ngaganggu pagawean ingon-ingon dewek sia indit sia sarta indit samemeh cilaka indit cek aki kuncen anu dina waktu eta geus ngapedega yang hareup ka sarta anu mencrong ka eta aki-aki kulantaran teu nyangka waktu eta bakal kadatangan hiji aki-aki anu ngaku Bagong teh ingon-ingon manehna. Aki teh saha ngaron nyarios kitu ingon-ingon kumaha ieu mah sanes ingon-ingon tapi jalmi anu ngarubah diri jadi sagadang Bagong upami ingon-ingon aki kunaon ngulamprang di tempat jeung puting jeung deui kudu ingat aki di lemur teh teraya Bagong sanes kitu wargi leres tara aya Bagong bari naon ge tadi Bagong teh katempo pisan kaluar ti imah kuring leres imah kuring eta teh tas nyolong duit jeung emas sanajan can ditempo oge tempat panyimpenanna geus pasti dipoko ieu Bagong sabab ngadon kaluar tina tembok anu teu aya bolong teu naon ngajelekeun dihareupeun imah geus pasti tas nyolong duit imah kuring bener tiba kuring eta teh aki jeung desa sia teh aki-aki ngadon ngaku ieu Bagong teh ingon-ingon aki cek warga waktu harita nyarita kitu khusus nama jalma anu dina waktu eta ngarasa geus kapalingan duit jeung emas ku eta Bagong sanajan can nempo tempat panyimpenan duit. Tong loba nyarita kitu warga tong loba nyarita kitu sakali ieu ingon-ingon dewek geura aridit tinggalkeun ieu patempatan lamun aranika embung cilaka khusus nama maneh sia sarta indit sia teh ieu tempat ulah ngaganggu ingon-ingon dewek sia rek puting rek kurang rek di lembur
rek di lembur mana urusan nu penting mah ingon-ingon dewek keur ulin rek ka mana bae oge ulah dihalangan sia sarta indit ulah ngaganggu sia cek Aki Kuncen waktu harita nyarita kitu sanggeus muterkeun teutepanana ka sakabeh warga nutup deui ka sarta anu ngaranjuk lantaran eta aki-aki geuningan apal kana ngaran manehna jay aki teh saha sabenerna kunaon geuningan apal ngaran kuring saha aki teh montong saha-saha sia cek dewek irit si cilaka sia teh indit sia sarta moal kuring mah moal indit ieu tempat aki sabab kuring geus waktuna kudu ngeureunnan jalma anu keur kasasar waboa aki teh anu boga kalakuan teu bener geus nitah ieu jalma supaya guguru ka bagongnya aki lain ingon-ingon tapi aki teh bobo kuncennya kuncen anu sok nganter-nganterkeun jalma kasasar ngadon mujak kasiluman babinya aku si aki cek sarta waktu harita langsung nyarita kitu bari mencrong ka cida sekeutna kana beungeut Aki Kuncen atau pugu bae Aki Kuncen teh ka cida ambekna kurang ajar sia geus tuda-tudu teu pararubuh cek dewek tadi oge ingon-ingon dewek eta teh keur ulin ingon-ingon dewek kalaka duduk kitu patut sia nah sia teh yang diwara ku dewek sata rek balik rek ninggalkeun ieu tempatan atawa moal sia cek Aki Kuncen waktu harita nyorongot gitu bari mencrong kasata moal kuring mah moal di ieu tempat cek kuring oge bakal ngawarah jalma anu teu bener geus yakin aki teh lain aki-aki biasa sia aki teh pasti oge muhit kasiluman babinya kuncena pokona mah aku baik aku geus ngaku ingon-ingon ba ka ieu bagong berarti memang aki teh kuncena sok ngaku kitu bae nama aki sakalian kudu insaf geus kolot aki teh ulah ngajurung hawa nafsu bae ulah bawaan jalma-jalma karena jalan anu teu bener si aki cek sarta waktu harita langsung nanya kitu bari tetap tagen teu indit balirahan ti eta tempat kurang ajar sia sarta kulantaran andika geus wani cucungakan dewek jeung ngaganggu ka ingon-ingon dewek kerasa ke dieu kacilang plesat hiu des lepos cerelat kacilang hiu lepos cerelat kacilang waktu eta sarta jeung Aki Kuncen akhir nama kelut campuk silih serang silih pupuh kacida rongkahna atuh puguh bae warga waktu eta kacida rewasna nempuh kaayaan Aki Kuncen jeung sarta anu ngadu jajaten matak helok matak rewas keur maranehna mah sabab saumur hirup kakara nempo dua jago anu nembongkeun kemampuan di luar nalar maranehna sabab lain gelut biasa deui silih serang ku kakuatan batin anu kacida rohakana indit sia sarta indit ulah ngaganggu Aki Kuncen sarta indit sing cilaka sarta sing cilaka ieu teh bapa sarta ieu teh bapa mangkomod waktu eta sanajan kadenge keluarga tetep segrok gogorowokan menta sarta supaya teu ngalawan Aki Kuncen tapi tangtuna moal kadenge jeung deui sarta oge moal ngadenge sanajan lamun bisa ngadenge sora bapana anu nyerowok kitu sabab geus nekatkeun dina peuting eta manehna hayang ngeureunnan kalakuan bagong kajajaden anu nyolongan duit jeung emas warga di lembur-lembur sedangkan Aki Kuncen waktu eta kacida ambek tapi bingung sabab kakuatan manehna mah temetu ka sarta teh teu kawas ngalawan Aki Sugiwa kacida gampang nah waktu eta mah sanajan kekuatan anu dipimili ku manehna dikaluarkeun tetep teu guna Aki rek boga kemampuan kawas kumaha oge lamun kemampuan Aki teh meunangna ti siluman moal aya dampakna keur kuring mah sabab kuring mah minta tulungna kanu kawasa kanu nyiptakeun alam dunia jeung pangisina Aki jeung siluman oge pangeusina ciptaan maha kawasa jadina
montong harapkeun Aki bakal bisa nyilakakeun kuring anu puguh mah Aki bakal cilaka dina peuting ieu lamun Aki teu guat indit jeung niatkeun bakal ngeureunnan kalakuan Aki salila ieu. Sok ayeuna mah ikrarkeun heula ka diri kuring Aki sameme ku kuring dipungkasan kalakuan Aki teh sabab kuring moal ngantepkeun kalakuan jahat kawas kieu patut terus ngaruksak di lembur-lembur si Aki. Cek sarta waktu eta ngagorowok masih kene mepelingan supaya Aki kuncen sadar. Kurang ajar sia sarta montong mapatahan kitu patut dewek teh leuwih kolot sia mah masih kene bau cari ngaok montong boga rasa rek bisa ngelekeun dewek sia rasakeun yo kacleng hiu cebrot peledak peleduk cebrot peledak peleduk kocak aduh ampun koleang kuprak aduh nyeri aduh ampun. Tapi barang keur kokosodan nahan ka nyeri kulantaran kakeunaan tenggelan anu tangtuna lain teu tenggelan sambarangan ti sarta waktu eta angin ngagelebug deui wer sarta Andika bener-bener geus ngaganggu ingon-ingon dewek sia. Puting ayeuna Andika bakal cilaka sia sarta bakal cilaka sia Aki hudang montong kokosodan kitu patut hudang sia waras lawan deui budak bangkawara teh podaran grep podaran Aki. Cek eta sora geuningan eta teh sora Raja Bantar Gede anu waktu eta datang ke eta tempat sanajan can nembongkeun diri tapi sorana kacida handarwana ngagorowok kitu sarta oge waktu eta muterkeun teutepanana ka sabudeun eta tempat tapi teu bisa lila sabab Aki kuncen waktu eta ngoneal hudang bari jeung jorelat deui nyerang ka sarta. Modar sia sarta modar sia dina peuting ayeuna bungan geus kumawani ngaganggu ingon-ingon dewek sia rasakeun ieu kacleng blesat siu ngeplos jorelat kacleng Aki montong boga angkehan kawas kitu patut sia sanajan raja anjeun datang ka ieu tempat tetep Andika teh moal bisa kukumaha sabab Andika ngalawan kalimah-kalimah anu maha kawasa. Uring mah minta tulung lagi kanu maha kawasa lain kawas Andika minta tulung ka siluman sia moal aya dampakna naon ka kuring mah sia Aki rasakeun ieu Aki kacleng hiu cebrot koleang kubrak loba les waktu eta sanggeus kakeunaan tenggelan anu tangtuna lain tenggelan sambarangan Aki kuncen teh ngajoprak dina lemah tapi langsung leungit tiata patempatan. Kurang ajar sia sarta kurang ajar awas sia bakal nyesel hidung sia bakal cilaka sia les sora Raja Bantar Gede di barengan angin ngegelebug leungit eta tempat sanggeus nyarita kitu atuh puguh bae sarta kacida ngaranjugna barang ngadenge sora siluman anu ngancam indungna anu bakal cilaka. Indung aing bakal cilaka kumaha eta teh naon urusan jeung indung aing naon mak kunaon mah teh kunaon eta anu digerenteskeun ku sarta tapi waktu eta manehna barang ngaret kana kaayaan bagong teu cicingeun ngagaceng deui langsung hiup eta bagong tapi kacida ngaranjugna barang wujud bagong leungit teh ngajanggelek jadi mangkomod. Bapak aduh bapak tapi barang karaoke ngagorowok kitu rek ngarangkul bapana anu waktu eta geus teu walakaya ngadadak les wujud mangkomodo ge leungit eta patempatan dibarengan ku berakatak seuri sora Raja Bantar Gede. Sarta Andika bener-bener ayeuna kulantaran Andika geus kumawani ngaganggu
pagawean Bapak sia cilaka sia bakal kalengitan induk Bapak sia dina puting ayeuna sia sarta eta anu kadenge ku sarta waktu harita atuh warga oge ngajaran tuh pinuh ku kabingung kulantaran teu nyangka geuningan anu salila ieu ngarobah diri jadi bagong nyolongan duit jeung emas ti lembur-lembur ngadatangan imah-imah jalma anu jaragut teh geuningan lain juragan Jajuli jeung juragan Karman anu geus kanyahwan ku maranehna sanajan teu nempo ari bukti nama sabab maranehna ngadenge kabar ti warga-warga lembur saja anu nyaksian khusus nama lembur Cikole anu nyaksian kaayaan juragan Karman jeung juragan Jajuli robah jadi bagong tapi geuningan dina peuting harita kanyataana lain geuningan anu ngarubah jirim jadi bagong teh mangkomod atuh puguh bae waktu eta sakabeh warga teh bingung jeung deui panasaran saha sabenerna sarta jang kumaha ujang saha ujang teh saha nah ujang teh budak juragan komodo anu dina peuting ayeuna teh disangka ku bapak sakabeh geuningan anu salila ieu jadi bagong teh juragan komodo terus juragan Karman jeung juragan Jajuli kumaha ujang ieu teh bapak sakabeh mah bingung kita bingung eta anu terus-terusan dicerowokeun ku warga nanya kitu ka sarta anu masih keneh nyuuh dina taneuh nyegruk ceuri kulantaran teu nyangka geuningan peuting harita manehna bakal ngabongkar kalakuan anu teu disangka ti anggalna bapana anu salila ieu nyolongan duit-duit ti imah warga-warga di lembur-lembur anu balaleunghar tos ayeuna mah bapak mamang ibu-ibu sadayana abdi teu tiasa salami kumargi abdi ayeuna bakal uih di kalembur ka Cikole bahaya inung inget ka indung abdi ayeuna mah tuh artos jeung emas teh aya bapak sok rawatan deui kacleng cerelak kelas sanggeus nyarita kitu sarta teh langsung indit eta tempat rek muru ka lembur Cikole kulantaran hariwang ka indungna waktosna ka Bojong Seepca gurang kantunkeun heula caresna dugikeun ka dieu kumahanya kayaan sarta nah bakal bisa nyalametkeun Bisarmi anu ayeuna aya dina ancaman Raja Bantar Gede atawa moal insyaallah kapayeuna posim kuring diteraskeun deui sapunya pegat simpai paturai patepang deui mangga permios.